perhatikan tibala loba para pemimpin urang lelobak nanganya ukurina omongnyacerah kerahaang napan dinamangya kampanye medae kulinkah kampung-kampunglusuka melusukan dinamang kampanye mejang ji muruluat aku akan mempelak wong cilek aku akan mempela ug lemahnyajado jadi pemimpin Eling rakyat tuh

lainon sabab dioomong kenanganyauku teorigkuturdu barang bere kabaturdukho kabatur Purdu bager kabatur Puru berehan hari maneh ngadaguan pamere batur hey. di pihak- puyan jakat ngadoun dibeliken jaket karung deh hey. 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 naon Garong, eh, uh, di piha-pa yang jakat nga dibeli tun jaket garong begitu de hari Jakkat janganker para kaum pakir miskin hari pakir miskin teh sakit itu dititip-titipkan gua Pangeran katerangan Ana rejekin an sakittik digubuk bari mana apa karena agama lewih tiga garong karena gua iblis begitu uh, uh, bener punyalainur <tang> tanpa korcepang kenyataan ada penting pembuktian dulu oh oh, pan ayat dakwah no paling HD tanya amal perbuatan lain lubang ngomong dan cirian ke pangeran Okegut okay. hiji lengen dua berarti dulubagaweba omong namun gitu bangetpan teh kalau balba omong bebenar Hai uh, iyamah panitas cukup naletik dan tiba lebih ka ini kalau kasgu tungkul lo namanya kalah omong lobating omong diuran de lobating teori ay buktiwu itu sok buktikanla perhatikan tibalak lobak para pemimpin urang lelobak nangan siya ukuri na omongnya ce keraang napan dinamangya kampanye medae kulin Ka kampung-kampung melus -kampung. oh, dinamang kampanye mejang muruluraya oh, aku, aku akan mempelak wong cilek oh. aku akan mempela uang lemahnyadoge jadi pemimpin Elingkyat oh. tuhlangng dengan paling menjadi hey. yang kokot uh -uh. rata-ratanya

mulaiing rakyattiktunya karena politik no, le, nah. ngomong ke naon sih goblok dehdah rakyat mate butuh bausgut Entte yeah. no penting ma rakyat ma bete sebeh pakai page murah sandang murah pangan keamanan terjamin etak julik beken ceka gitu ya yeah. yeah. uh -uh.

Anda jangan dulu memponis kesalahan orang lain sebelum Anda mengetahui prosesnya. Eh, saksi loba. Ya. Dah dewek te ngomong teh bahasa Sunda. bahasa Sunda lain bahasa planet. Dengekeun jeding. Coba. Dina bahasa Sunda mah aya disebut prolo. Naon prolo? Ari prolo teh pangantir kana basa. Model kana dahar, am dahar. Oh, Rot nginum. Crak tumpak. punya lekui ud ehpuspus lepus, lepus. lepus ud oh, Dina bahasa Indonesiamah where kencing oh, Amir disuruh oleh orang tuanya memberi rokok ke warung diri gig pergi oh, tapi Dina bahasa Sunnah

punya gampang air lokasi kali tapi naonk nandermun akan jadi tewak jas karena o terus diduru di podarannyiing ditewak diduruk di podaran gampang bikin nih makaai lo bak we punya Sinya <laughs> aya <laughs> matriya mamamu ke mentaing ka kayuda Jayada uh, uh, deken silain malah tukang goong manga goong we tukang kenang at ngenang kalauokkalok okay. tukang alok pandagan mana manabilun ke urusan politik ke ditewak mamusia ya si adanya Nah, salah ngomongdak cekra rasa anak kuriteng ngomong teh berdasarkan data-data yang otentik berdasarkan kenyataan berdasarkan realita yang dilindungi ke undang-undang bebas mengeluarkan pendapat di muka umum sapan yang tengahrugi ke negara Jing bangsalah asal anarkis asallah anarkis yang asal ulah karena pribadi kadek yang mengkritik teh ulah karena pribadi ulah karena fisik ulah karena golongan tapi kritik teh kudu karena lembaga atau sistem anuge tebaliktahkritisindawe <tuh> Ma karena sistemjil bo mau orangnya lain amit-amit dari omongan si cepotnya amit-amit puring man adangnya dakwah dakwah terasa brai brai didicaanga asa dioboraran te per watkopah ke

Si cepot papan karena sastra Jinga sastra. Ari sastra tetulisan Ari Jingem te Ariteswa na nafsu matakan di gugulung netik na itu nafsu atau tanu Desa Benama maka jadidian di urang nepi de kaki Des desa Panerama gampang Lamun yang bener di negara karena introspeksi diri timimiti pupucuk paming piluhurna nepi kahanap di rakyat kabeh perlu introspeksi diri sabar naon mau maaf. pati pati pangeran nurunkan ajab di daerah lamun eta di daerah nu iman tur takwa ka Allah subhanahu wa ta'ala Angaruh kopi amere ustad ayub ya,

Chan bawang, bawang no. cantik Bos gembing tadi merek laut no. busti eteta ba wolu oh, itu nga dahar wajib yang keller na dileggletu nah, guststi Agung Sugan ngaan kanak ingat keakkana ka jandela galungan tahajang tersilange wadul Se. Uh, ngalah nuinggat tete bu dirmawe kaing mang merebawang je nah, no nu nah. nah. pak ku ang itu <laughs>